wassalam. Para wargi kaum dangu sadaya, alhamdulillah dina enjing-enjing ieu kalawan kudro sareng irodah Allah urang tiasa patepang deui di Jomantara ngalangkungan Galura 14.7 AM Radio Tarbiyah Sunnah Bandung anu di Jomantarakeun ti Desa Salacau Kacamatan Batu Jajar Kabupaten Bandung Barat dina acara Rebo Nyunda nyaeta pangosan rutinan nu diayakeun unggal dinten Rebo enjing-enjing ku bahasa Sunda. Para wargi kaum dangu sadaya mangga ayeuna Rebo ping 18 Sawal 1440 Hijriah atanapi 10 Juni 2020 urang kupingkeun urang simak urang serat omat serat para wargi ilmu anu bade disangakeun engke ku Al Ustad Abu Haidar Asundawi. Mudah-mudahan janten tuntunan urang kanggo urang sadayana. Para wargi kaum dangu sadaya sabada rengse pangosan ke ti Ustad mangga orang buka soal jawab ngeunaan masalah engke anu bade disangakeun ku Ustad nyaeta amal nu paling utama. Mangga upami bade nelpon ka 08 022 868 Omat nelpon ka 022 868 atanapi WA SMA ka 08 hiji 227 hiji 47 Alhamdulillah para wargi Ustad tos aya di studio supados teu nyangkolong pingkan waktos urang sangakeun we ka pangarsa Ustad Abu Haidar Asundawi ka pangarsa Ustad mangga nyangakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah wa ba'd. Kaum dangu Radio Tarbiyah Sunnah Bandung boh anu ngadangukeun ngalangkungan radio di 14.7 AM atanapi ngalangkungan internet media sosial streaming Instagram, YouTube, Facebook atanapi medsos nu sanesna ngalangkungan akun manawai oge di manawai ayana oge kaum dangu anu ngupingkeun ngalangkungan radio-radio anu sanesna kitu deui pamirsa anu nongton acara kajian ieu ngalangkungan stasiun TV manawai di manawai ayana. Alhamdulillah orang enjing-enjing ieu tiasa tepang deui ngabahas kitab Riyadhus Shalihin. Orang nembe dugi kana bab anu ka-13 dina kitab Riyadhus Shalihin ieu bab fi bayani kathrati turuqil khair. Bab anu ngajelaskeun seueurna jalan-jalan kasaean. Terus diterangkeun yen kasaean eta seueur kacida. Boh kasaean mangrupi amalan anu sifatna vertikal ka Allah Subhanahu wa taala sapertos tauhid, akidah, sapertos salat, sapertos saum, sapertos zikir, baca Al-Qur'an, ngadoa sareng satrasna atanapi anu sifatna horizontal, sosial, sapertos muamalah sadidinten, amar ma'ruf nahi mungkar, nunjukkeun akhlak anu sae ka papada manusia sareng satrasna. Malih mah urang imut kabatur masang roman pameun teu anu sae dareh deh bear marahmai hade kasemah eta sadayana mangrupi amal-amal soleh, amal kasaean anu bakal ngalahirkeun pahala ngahapus dosa tur ningkatkeun derajat kemuliaan orang dina pandangan Allah Subhanahu wa taala, malah kemuliaan akhlak saena tingkah laku eta teh wujud nyata tina leresna akidah urang, tauhid urang, ibadah urang ka Allah. Margi tauhid ieu perwujudanna teh nyaeta kemuliaan akhlak.
buah tina sagala ibadah ka Allah, buah anu nyata anu karaos ku pelakuna sareng ku balarea teh nyaeta kemuliaan akhlak. Allah netelakeun Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuh dina salah sawios hadis nu sahih riwayat Imam Bukhari sareng Imam Muslim, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Sahajalmi anu iman ka Allah sareng ka poe akhir, ya tauhid ya akidah ya. Maka prak nyarios anu sae atanapi cicing. Nyarios anu sae atanapi cicing tina kaawanan ya akhlak. Akhlak teh diwujud mangrupi perwujudan tina iman ka Allah sareng ka poe akhir. Sing sajalmi anu iman ka Allah sareng ka poe akhir muliakeun tamu, muliakeun tetangga, ya akhlak. Perwujudan nyata tina tauhid. Ya, janten ninggal karena penjelasan tadi tetela antawis akidah sareng akhlak teh kaitanana teh kalintang kuatna, kalintang pagehna. Ya, tetiasa dipisah-pisahkan. Akhlak buah nyata tina iman, tina akidah, tina tauhid, bahkan tina ibadah nu dilakukan ke Allah, buah nate nyata akhlak kapada manusia. Maka tina penjelasan ieu orang ninggalin jalan-jalan kasaean teh kalintang seueurna. Ku imut ka batur ge eta teh kasaean, ku ngalakukeun hal anu nyenangkeun batur eta oge kasaean, ku nahan diri supaya teu ngaganggu batur boh ku ucapan, boh ku kalakuan, bahkan boh ku ekspresi pamun teu urang, eta ge mangrupi kasaean. Aya pahalaan ya pasti aya. Aya efek atanapi akibat ngahapus dosa ya aya, pasti ngahapus dosanya. Tah ayeuna amal sae naon anu pang utama-utamana nyaeta tetela amal anu pang utama-utamana pang sae-saena teh ilmu, boh diajarna, boh ngajarkeunana, komo ngamalkeunana. Diajar ilmu pang sae-saena amal, ngamalkeun ilmu jelas eta mah nya, ngajarkeun ilmu pang sae-saena kasaean. Naon sababna? Sabab ilmu teh disebut al amalul muta'addi, amal nu muta'addi. Maksudna muta'addi teh aya dampak nu sae sanes mengukur ka diri sorangan tapi oge ka batur ku dampak kasaean anu sifatna abadi. Amal muta'addi teh seueur nya. Urang tutulung kanu butuh tatalang kanu susah, urang sedekah, urang infak, urang nulungan batur, eta amalan muta'addi. Hartosna muta'addi teh kasaean nu ku urang dilakukeun jang kapentingan batur. Sajabi jang kapentingan sorangan. Nya. Anapun amalan anu lazim gitunya, lazim teh anu mengukur kanggo diri sorangan ya seperti salat, seperti zakat punten, seperti saum gitunya. Nah, eta mah kanggo diri sorangan teu aya efekna ka batur. Urang salat atanapi henteu ka batur teu aya pangaruhna. Nya. Tapi lamun infak sedekah aya kauntungan ka batur. Lamun umpamana orang nulungan batur aya kauntungan ka batur. Tah ilmu kalebet amal muta'addi. Efekna sanes kanggo diri sorangan. Tapi oge kanggo batur, balarea. Nya komo lamun diajarkeun, didakwahkeun, dibimbingkeun ka batur. Maka nalika hiji jalmi masihan artos, masihan pertulungan, masihan barang nu diperyogikeun,
eta sedekah. Tapi pemanfaatanana terbatas. Pasian artos 100.000 sadinten ge CF atuh. Malah pasihan artos 200 juta sadinten oge tiasa CF atuh. Peserkeun we bumi, peserkeun we tanah, peserkeun we mobil umpamananya. Sareng satrasna atanapi dianggo haji umpamana sekaligus CF sekali mayar 200 juta. Lamun haji na haji plus atanapi haji furoda tiasa langkung ti eta nya. Sakali berangkat teh tah. Jangan terbatas. Pasian 100.000 sadinten 2 dinten CF. Barang pasikeun aya ancurna aya reksakna atos. Tapi ilmu mah abadi. Dipasikeun diajarkeun ieu ilmu ka batur, manfaatna abadi sanes mengukur sapanjang hirup, tapi terus dugikeun ka kiamat. Kumargi kitu ngajarkeun ilmu kalabat pang utama-utamana sedekah. Jalmi na anu ngalakukeunana pang sae-saena jalmi. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hadis sahih riwayat Imam Muslim natelakeun khairukum man ta'allamal ilma wa 'allamahu. Jalma anu pang sae-saena di antara aranjeun teh jalmi anu diajar ilmu sareng ngajarkeunana. Pang sae-saena eta jalmi teh nya. Terus ilmu anu ngalantaran kan hiji jalmi teh diangkat derajatna ku Allah. Dunia dugikeun ka akhirat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkat derajat jalma-jalma nu iman sareng nu berilmu sababaraha derajat. Innallaha yarfa'u qauman bihadzal kitab wa yadh'u bihi akharin. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Allah bakal ngangkat derajat jalmi atanapi hiji kaum kusabab kitab Al-Qur'an ieu ilmu ngeunaan Al-Qur'an anu dijelaskeun ku sunnah tangtosna we bakal diangkat derajatna ku Allah. Tur Allah bakal ngahinakeun kaum anu sanes kusabab lalai dina mempelajari dina diajar ngeunaan Qur'an sareng sunnah ieu. Dihinakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan ku orang tiasa katinggal yen diajar ilmu, ngajarkan ilmu pang utama-utamana sedekah. Sebab anu dipasikeunana teh moal saep saumur-umur. Manfaatna dugi ka akhirat. Nalika jalmi maot sadayana pahala tina amalna putus kajabi tiluanana teh tetiasa lepas tina ilmu. Kahiji sedekah jariyah. Sedekah anu jariyah teh nu ngocor teras pemanfaatanana mangfaatna sareng pahalana tangtosna oge. Sedekah umpamana kanggo ngabangun masjid, kanggo ngabangun pesantren, kanggo ngabangun madrasah. Eta teh pemanfaatna teras ngocor jalmi tos maot tapi masjidna ma'had atau pesantrenna kelas madrasah anu disumbangna terus ratusan tahun dimanfaatkan ku jalmi ngocor pahalana tah ka alam kubur jalmi tos maot eta nya jariyah. Kenakan sababna eta jalmi kersa tah nyumbang jutaan, puluhan juta, bahkan ratusan juta. Nyumbang ka pesantren ratusan juta. Naon sababna? Ratusan juta agung ieu teh. Jalmi biasa mah teh santang tos tiasa nabung 10 tahun terus regsa 100 juta. Tapi anu ku Allah dimudahkeun, digampangkeun rezekina 100 juta teh mungkin sakedik dibanding miliaran artos anu dipibanda ku eta jalmi ya. Nah sababna wantun tuh disumbangkeun. Sabab ilmu terang ieu teh bakal teras manfaatna dugikeun ka akhirat. Kitu deui anak nu soleh nu teu boleh ngadoakeun orang tua naon sabab eta anak jadi soleh sebab dididik ku ilmu.
Nu katiluna ilmu nu manfaat. Jadi tiluanana teh ku sabab ilmu. Tiasa ngalirna pahala dogikeun ka dinten kiamat, dogikeun ka manfaatna nyata, dogikeun ka akhirat nyata ilmu. Diajar ilmu, ngajarkeun ilmu. Jadi ngajarkeun ilmu, belajar ilmu teh pang utama-utamana kasayan. Pang utama-utamana pang sae-saena amal. Amal soleh nu dilakukeun kapada jalmi. Nah, kalabat jihad pang afdol teh nyaeta diajar ilmu sareng ngajarkeun ilmu. Man kharaja min baitihi yaltamisu fihi ilman fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sing saha jalmi keluar ti bumina kanggo milari ilmu eta teh nuju jihad di jalan Allah dugikeun ka euih deui ka bumina. Orang kapungkur kantos ngajelaskeun tingkatan-tingkatan jihad. Salah sawiusna tur nu utama nu pertama jihadun nafas. Jihad ngalawan dirinya lira ieu. Ieu paling utama sareng mangrupi fondasi kanggo jihad-jihad nu sanesna. Engke aya jihad ngalawan musuh di luarnya, aya munafiqin, aya kafirin, aya oge jihad ngalawan setan laknatullahi alaih. Tapi nu ngawitan teh jihad ngalawan diri sorangan. Ku Imam Ibnu Qayyim na kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Diterangkan yang jihad ngalawan diri sorangan teh ya 4 tingkatan. Sajalmi anu tos ngalakukeun jihad ngalawan diri sorangan. Tina 4 tingkatan ieu ibarat jalmi nu tos masang fondasi anu kuat kau ngalakukeun jihad-jihad anu salajengna. Lamun jihad nu ngawitan ieu teh henteu dilakukeun rapuh engke. Pas jihad ngalawan setan tos eleh. Jihad ngalawan jalma munafik teu tiasa. Jihad ngalawan orang kafir lemah, tiasa jadi pengkhianat. Tiasa lompat tina medan perang. Jadi fondasi jihad nu awal ieu jihad ngalawan diri sorangan, jihadun nafas. Aya 4 tingkatan tah. Kahiji ayu jahidaha fi talabil ilm. Kahiji jihad ngalawan diri sorangan nalika diajar ilmu tah. Ilmu ngeunaan Quran Sunnah tangtos nawae oge. Nya. Kira-kira abot atanapi enteng tah jihad mangrupi diajar ilmu syar'i berat kacida. Kahiji dina masalah motivasi oge da atuh seueur jalmi anu teu termotivasi diajar ilmu syar'i kalawan sungguh-sungguhnya. SD na umum, SMP na umum, SMA na umum, perguruan tinggi na umum. Jarang anu ti SD keneh ngagugulukeun urusan atau atanapi ilmu agama, nalungtik ya memperdalam ngajeroan pangawruhna dina urusan agama jarang. Sabab naon? Motivasina dunya. Lamun diajar ilmu engke jadi naon? Lamun tos beresna lamun diajar agama paling jadi ustad di kampung, paling jadi penceramah, pemasukanna teu pasti tuh. Jadi penceramah oge anu aya dina uteukna teh honorna nya. Tos teu leres niatna teh tah. Tapi lamun sakola umum dugikeun ka perguruan tinggi umum janten sarjana, teras deh janten master, teras deh jadi doktor, kabayang kata kedamalna di instansi bahwa pemerintah milik pemerintah negeri atanapi swasta atanapi di perusahaan gajihna fasilitasna wah kan gitunya. Makanya di awal keneh mending diajar ilmu dunia. Ari ilmu agama malah sambil lalu oge tiasa sambil pangaosan bari jeung henteu
Barijeng jarang, barijeng dongkapna telat, pas sumpingna di tempat kajian ngobrol, ngalamun, chatting, browsing gitunya. Pas beres kajian, pas tanya jawab bubar gitu. Jadi semakin naon, semakin sekedik waktu kanggo diajar ilmu agama. Makana ilmuna saayana. Lamun ilmuna saayana ala kadana kumaha amalna. Kumaha aqidahna, kumaha imana. Aqidah, tauhid, iman teh eta teh panceg nancep pageuh dina ilmu. Kuat henteu na iman teh gumantung kana kuat henteu na ilmu nangeunaan agama. Ya. Jadi ku motivasi oge tos lemah. Jadi jalmi anu ti alit diajar agama eta ti jihad namanya teh meriyogikeun pangorbanan nu luar biasa, ageungna, beratna. Terus dina diajarna aduh harorea hese seueur apalkeuneun sajabi apalkeuneun kedah aya kacerdasan. Da kanggo memahami ilmu nahu sorof teu cerdas mada susah ngartos atuh. Hese apal gancang poho. Tapi lamun leukeun sabar kitunya, insyaallah ku Allah bakal digampangkeun. Paribahasa dina bahasa Arab man jadda wajada. Asal kayang tang tuparang. Sahajalmi anu berusaha sasungguh-sungguhna eta jalmi bakal berhasil, bakal sukses. Bakal tiasa ngarai hasil anu nyugemakeun, man jadda wajada. Jadi butuh ayana jihad nalukeun diri sorangan dina milari ilmu, sabar ulet nya teu gampang, bosen teu gampang, jenuh teu gampang, putus asa terus. Eta jihad ngalawan dirinya lira nu kahiji. Kadua ayu jahidaha fil amali bihi ba'da ilmihi. Tuh. Kaduana jihad dina ngamalkeun eta ilmu sa ba'da ilmu teh dikuasai, difahami ku urang. Ilmu tos terang tos apal kantun ngamalkeun anak. Kalau ngamalkeun ilmu teh peryogi jihad henteu peryogi atuh. Talukeun diri sorangan ku cara ngamalkeun eta ilmu. Aya teh jalmi tos terang ilmu teu daek ngamalkeunana sur. Para istri nu teu daek nutup aurat terang teu yen eta teh dosa. Terang teu ancamanana naon. Terang neraka. Tapi nah atuh teu daek ngamalkeunana tah ilmuna tos dugi tapi amalna henteu. Jalmi anu sering ninggalkeun salat nu 5 waktu belang betong eta tapi di akhir-akhir eta teh terang teu ninggalkeun amalan, ninggalkeun atanapi ngalalaikeun salat eta teh dosa diancam neraka. Terang ayatna ge terang fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Lalai tidak salatna, wail tuh disiksa ku Allah. Tapi nah atuh jalmi masih hare-hare kana salat, sok salat mah tapi belang-belang di akhir-akhirkeun, ya. Tah ilmuna tos dugi tapi amalna teu acan. Kitu deui dina nebihan hal-hal anu dilarang. Terang teu ngagosip, nyebarkeun isu hoax, ghibah, fitnah eta teh haram. Terang dosa, terang. Tapi nah teu dilakukeun da resep. Tah kitu teh. Teu seru lamun ngobrol teh gibahan teh. Cobi tinggal acara di TV anu ratingna paling luhur, paling laku. Acara naon? Acara ghibah. Ngungkap, ngungkit aib-aib jalmi. Tur berlindung di balik kata-kata ini kan masyarakat berhak tahu. Berhak di mana? Berhak mengetahui aib orang, berhak di mana? Dosa teh anu sebab ieu kan public figure gitu, milik masyarakat jadi masyarakat kedah terang karena segala rupi kejadian public figure.
Eta omongan ti mana? Kepo. Bahasa ayeuna namanya Sundana kepo teh naonnya. Jadi hayang terang kana urusan batur kalabat kana aib batur. Soba lamun aib manehanana reporter nata. Aib para kruna diungkap ke muka umum. Ditaranjangan. Naik teu. Ada saya mah bukan public figure atuh. Rek public figure rek henteu atunya. Upami aibna diungkap mah tetep we atuh. Isin. Alim eta gibah. Terang teu gibah teh dosa, terang. Ilmuna tos dugi tapi aya tapi. Naon sababna teu daek diamalkeun. Teu daek ditinggalkeun. Nah, jadi aya jalmi ilmuna tos dugi amalna teu acan. Perlu jihad eta. Ayu jahidah fil amali bihi ba'da ilmihi. Jihad nu kadua ngamalkeun. Tanpa aya jihad moal tiasa ngamalkeun. Katilu ayu jahidaha fi ta'limihi wa da'wati ilaih. Nah, ieu langkung berat. Jihad dina ngajarkeun sareng ngadawahkeun ilmu. Ieu anu ngawitan aya benturan, gesekan, bentrokan sareng pihak batur. Upami diajar ilmu ngan ukur urusan internal sareng diri sorangan ngamalkeun oge kitu, tapi nalika ngadakwahkeun ngajarkeun tah aya kepentingan batur anu kasinggung ku urang. Para wargi sadaya ulah mabok teh haram diancam ku azab anu kalintang perihna. Kira-kira tukang mabok ieu teh nganuhunkeun alhamdulillah hatur nuhun tos diwartosana gitu. Henteu, pasti kasihungna usil pisan atuh. Lamai-lamai saya, mulut-mulut saya, artos-artos saya, ya nu mabok saya nah usil teuing di dinya kan gitunya. Ewa eta. Kadang-kadang aya tindakan anarkisme dipersekusi ta anu ngadakwahan siga kitu teh. Kitu deui anu sanesna riba, kitu deui judi, kitu deui zina, kitu deui maling, para koruptor gitu. Dinaon di emutan. Nah, sabab ieu ngajarkeun ilmu memang kadah kitu amar ma'ruf nahi mungkar. Sedangkan umumna manusia seueur ngalakukeun kamungkaran seueur ninggalkeun padamalan anu ma'ruf. Nalika aya jalmi nu berilmu ngadugikeun ilmuna aya ketersinggungan eta dimusuhan. Sasae kumaha we ge carana cing sacing jalmi anu dakwahna ngajarkeun ilmuna pangsae-saena dijamin leres sareng ngadakwahkeun cara ngajarkeun ilmuna saha para nabi, para rasul, kalabat nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ayat jalmi anu mikangewa anjeunna ngamusuh ka anjeunna seueur tiba heula dugikeun ka ayeuna dugikeun ka tos ngantunkeun langkung ti 1400 tahun masih aya anu mikangewa atuh teu sazaman teu satempat. Aya teh ayeuna anu ngahina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seueur zaman kiwari. Kenal ge henteu, pendak oge henteu, sazaman henteu, satempat henteu, ngewana saudug-udug. Seueur jalma-jalma kafir. Atanapi jalma muslim anu munafik sareng fasik. Diajar Islam ka barat ka jalma kafir. Nya ngewa kan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilecehkeun sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tah jadi we aya naon? Gesekan, benturan, bentrokan sareng pihak geuning ngadakwahkeun teh, ngajarkeun ilmu syariat teh seueur nu mikangewa sabab seueur anu tersinggung. Lamun teu sabar mah atuh tiasa liren, tiasa banting setir. Nanaonan dakwah teh dibayar henteu, dipasihan kadudukan henteu, dipasihan sertifikat henteu, nu aya nu mikangewa langkung seueur tibatan anu resep ayeuna liren. Tak gitu tah. Tapi lamun aya nu dakwah terus diagung-agung, terus dibayar agung, terus dihormat-hormat.
Lamun teu dibayar mah teu daek, eta mah jelas di awal keneh niatna oge tos keliru eta mah, tos salah. Aya teh jalmi anu ngajarkeun ilmu, followers nate jutaan seueur. Ngajarkeun ilmuna bari ngabodor, bari umpamana nyelipkeun cerita-cerita fiktif anu bohong, aya nu kitu. Kanggo bumbu tina dakwahna supados dipikaresep. Bumbuna bade bahaya bade henteu teu masalah. Nu penting resep. Ibarat orang icalan, tuangan nu penting maraos, ya. Murah, raos, penampilanna teh menggiurkan, tempting, pikabitaeun gitu. Padahal eta bumbuna bahaya, ngandung zat pengawet, ngandung zat perasa, ngandung zat pewarna, ngandung segala anu tiasa ngabahayakeun. Tapi seueur mikar resep. Sebab awamna jalmi kan, tapi jalmi anu terang mah wah, ya memang raos. Penampilanana katinggali pikabitaeun. Tapi bahaya kandunganana ya. Sanes raos alim, tong borok kedah meser awis. Di pasian oge moal dituang. Anu terang mah kitu tah. Tah ngajarkeun ilmu, ngadakwahkeun ilmu oge kitu. Seueur jalmi anu ngadakwahkeun ilmu, ngajarkeun ilmu, tapi dibumbuan ku bumbu-bumbu anu dilarang diharamkeun ku agama. Naon contona? Ngadugikeun hadis-hadis palsu dianggap ya hadis. Ngadugikeun bumbu cerita-cerita anu dikarang-karang fiktif kitunya. Eta ngabohong. Komo deui aya unsur pelecehan ka para malaikat umpamana. Malaikat teh bingungan atuh lieureun. Tah eta kan ngalecehkeun ka malaikat eta teh. Nya. Kusabab kitu akhirna naon? Dipikaresep ku jalmi tapi jalmi kakenaan ku racunna. Eta eusi hadis palsuna diyakini padahal lepat. Eta cerita fiktif nate nyerep kana sanubarina padahal bohong. Teu aya di kieuna tur ngandung unsur khurafat sareng satrasna. Teu aya nu kitu nya. Dipikaresep moh anu kitu langkung laku tuh. Pelawak ceramah langkung laku tibatan anu serius. Tah jadi lamun ngadugikeun ilmu, ngadakwahkeun ilmu eta tos ngalibatkeun pihak anu di luar dirina, aya gesekan, aya benturan seueur nu pikang ngewa. Tong boro urang nu seueur kakirang, seueur kalemahan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu pasilaras dakwahna. Seueur anu ngamusuh, anu merangan, nu bade maehan seueur. Kau mau urang. Lamun teu sabar teh jihad ngalawan dirinya lira dina nya dina naon dina mayunan eta maka eta jalmi moal naon? Moal sukses. Eta nu katilu, jihad nalika ngajarkeun ilmu. Kaopat ayu jahidahu berjihad ngalawan dirinya lira dina masalah mempertahankan kesabaran. Saatos ngajarkeun ilmu lawan teu sabar, tiasa liren banting setir. Nanaonan dakwah dipikang ewa. Nanaonan ngajarkeun ilmu. Seueur anu kasinggung. Seueur anu teu mikaresep sasae kumaha we ungkapan urang. Sakali deui tong bora urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge seueur nu pikang ewa duikeun ka ayeuna. Dumasar kana hal eta butuh jihad. Ngalawan dirinya lira dina opat hal ieu. Opat hal ieu sadayana berkaitan sareng ilmu. Maka nalika hiji jalmi tos belajar, ngamalkeun ilmu, ngadakwahkeun ilmu terus sabar dina hal eta, namewe eta jalmi bakal jadi tuturkeuneun batur. Para ulama zaman kapungkur dina bidang hadis aya Imam Bukhari, aya Imam Muslim, Imam Abu Daud, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, Imam Ahmad sareng satrasna. Dan bidang fikih opat imam, opat madhab anu masyhur,
Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad sadayana. Naon sababna arannya disebut imam? Imam teh hartosna tuturkeun, nu dituturkeun ku batur. Sabab apa hal ieu? Ilmu, amal, jihad sareng sabar. Ilmu, amal, dakwah sareng sabar. Dakwah teh jihad. Apa tanah ya jihad? Maka Allah netelakeun dina Al-Qur'an anu ngajelaskeun yen jalmi tiasa jadi imam teh ku sabab dua, yakin sareng sabar. Allah Subhanahu wa taala netelakeun dina Al-Qur'an na surah As-Sajdah nya. Allah Subhanahu wa taala netelakeun wa bi ayatina hum yuqinun. Mereka aranjeuna teh jalmi-jalmi anu sabar. Lamma sabaru wa ja'altu minhum a'immatan yahduna bil haqq. Lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Di antara manusia aya jalmi-jalmi anu ku kami dijadikan imam. Imam teh naon? Tuturkeuneun batur. Naon sababna? Lamma sabaru. Sabab aranjeuna salalabar. Sabarna opat hal nu tadi wa kanu bi ayatina yuqinun sareng aranjeuna yakin kana ayat-ayat kami. Maka para ulama netelakeun wa bis sabri wal yakin tunalu al imamatu fiddin. Ku kasabaran sareng ku keyakinan bakal diraih, bakal kahontal kaimaman dina masalah agama. Para imam teh sanes pejabat, sanes nu berpangkat, sanes nu beunghar, tapi dituturkeun ku batur duikeun ka akhir zaman, duikeun ka ayeuna sabaraha ribu tahun jarak antara urang sareng Imam Syafi'i umpamana. Teu kenal urang, teu pendak, teu sajaman, teu satempat, tapi naha urang nuturkeun Imam Syafi'i. Sabab anjeunna tuturkeuneun imam jutaan manusia di sakuliah dunia di sepanjang zaman nuturkeun anjeunna. Sabab naon? Sabab anjeunna tuturkeun. Naon sabab anjeunna jadi imam pada sanes pejabat dituturkeun sabab anjeunna dua hal ya gaduh. Wa bis sabri wal yaqin tunalu al imamatu fiddin. Ku kasabaran sareng ku kayakinan bakal kahontal kaimaman dina masalah agama. Kumargi kitu ilmu teh pang utama-utamana jihad. Sabab tanpa ayana ilmu jalmi moal tiasa jihad. Jihad ngalawan dirinya lira wae ge berkaitan sareng ilmu. Teras jihad ngalawan setan tanpa ilmu moal tiasa. Kumaha carana ya supaya seorang teu kagoda ku setan. Teras katiluna ke jihad ngalawan jalma munafik. Jihad ngalawan munafik mah sanes ku pedang tapi ku ilmu. Sabab manehna teu sanes kafir tapi Islam, zahirna Islam tapi ucapanna kalakuanna nyebar syubhat. Kunaon dibantahna ku ilmu. Dibongkar syubhatna. Dikoreksi kasalahanna kakaliruanana. Ayeuna seueur aya jalmi muslim tapi diajar Islam ka orang kafir ka barat disebutna para orientalis. Murid-muridna seueur di Indonesia. Tapi dia anyana maneh teh muslim. Aya teh jalmi anu kitu nyarios Islam tapi aduh ku otakna ku ra'yuna akhirna mah aduh ngalecehkeun umat Islam, ngalecehkeun ajaran Islam. Aya. Kunaon tadi lawanna? Ku ilmu. Dibantah sadayana subhat-subhatna. Tah jadi jihad nu kahiji, kadua sareng katilu ku ilmu. Jihad nu kahiji ngalawan diri sorangan ku ilmu. Jihad kadua nyata ngalawan setan ku ilmu. Jihad nu katilu ngalawan jalma-jalma munafik ku ilmu. Tah nembe jihad ngalawan jalma kafir ku senjata. Tapi di medan perang ngabutuhkeun aplikasi ilmu, perwujudan tina ilmu. Kada ikhlas, kada sungguh-sungguh, kada yakin, kada segala macam. Lamun teu tiasa ria dina jihadna bahaya. Maot dina kayaan ria. Su'ul khatimah namina teh nya. Tanpa ilmu jihad akhirnya sieun maot. Sieun katawan, disiksa,
dijadikan budak, akhirnya kabur na medan perang. Teh sakitu tah. Atau nabi jadi pengkhianat, ngabela musuh ngarugikan kaum muslimin. Aya nu kitu. Di setiap pertempuran aya we pengkhianatnya. Di zaman baheula mula nalika bangsa orang dijajah ku kaum penjajah sabaraha negara atuh nu ngajajah urang nya. Inggris pernah, Belanda pernah, Jepang pernah, Portugis pernah, gitunya ngajajah orang. Aya teu pribumi bangsa Indonesia jadi pengkhianat sur baheula. Setiap peperangan aya pengkhianat teh. Salah sawiosna jalmi anu memang duniawi oriented. Orientasi hirupna mengukur kalau ngudag-ngudag kepentingan dunia, akhirnya cari aman, cari selamat. Ya bangsa ayeuna oge atuh jalmi anu gaduh kadudukan ngajual kepentingan negara ka kepentingan asing demi kepentingan pribadi berkhianat aya. Itu ka saha-saha nama. Mungkin we aya. Nya. Tadi masarkan hal eta maka ilmu teh mangrupi pangutama-utama na amal. Sedekah anu paling utama, jihad anu paling utama, kasayan anu pangsae-saena. Sebab amalan mutaaddi. Teu mengukur kau diri sendiri oge kau batur balarea. Teu mengukur kanggo kepentingan dunia tapi dugikan ke akhirat. Sanes mengukur kau kepentingan raga tapi jiwa oga. Jiwa raga urang sadayana nya da ieu anu mangrupi ka naon pangsae-saena amal. Anapun tina Al-Qur'anul Karim yen ilmu sabanding sareng jihad seueur dina Al-Qur'anul Karim. Kaku urang bahas, orang jelaskan dina Senin Rebo anu bade dongkap ayat-ayat Al-Qur'an anu ngajelaskeun yen ilmu sabanding sareng jihad fisabilillah. Ya, ayeuna mas cekap sakitu we heula anu kapihatur, urang masih kene gaduh sesawak tos kanggo tanya jawab ka Pak Dadang, mangga jangakeun kanggo mandu tanya jawab sareng pendengar sareng pamirsa. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mangga Dang. Alhamdulillah hatur nuhun Ustad kana padaranana. Para wargi mangga upami bade nelpon ka 0228686267 atau napi SMS WA ka 0811227476. Alhamdulillah tos aya anu nelpon Ustad. Mangga. Halo, tos lebet. Halo, Assalamualaikum Di Ustaz. saha di mana? Waalaikumsalam. Ana Abu Raiza di Ibun Majalaya. Bu Reje. Mangga. Ustaz, ana mau tanya, mohon nasihatnya karena Biasa bahasa Sunda, Pak Ibun? ya, Sanes Pak Ibun, Abu Reza. Pak Abu Reza. siap Ustaz. Mangga. Di Payun, ana atas beberapa bulan. Sababaraha bulan. Pengen pengisiran gitu di masjid karena anak ngadah dakwah lah, belajar dakwah seperti sekarang gitu. Nah, ayeuna teh can aya solusina oge waktu ana ngajar teh di masjid, tapi qadarullah tokoh-tokohna henteu nampi, malahan di pihak MUI desa oge dugi ka istilahna mah ngusir lah. Nah, dugi ka ayeuna teh tah can aya solusina dugi ka anak-anak teh ngaraosna di rumah ana Ustaz. Nyuhun nasihatna Ustaz kanggo kapayuna dakwah ieu teh mudah-mudahan tegak khususna di pesisian ieu teh. Barakallahu fiik Ustaz. Nyuhun ka nasihatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Wa fika barakallah. Abu Reza? Ibun Majalaya. Lawan Ibun teh nami tempat sugan teh Ibun di Abu Reza. Barakallahu fik ya Abu Reza. Naon nu kaalaman ku Ibun ku Abu Reza tadi? Hampir kaalaman ku setiap ustad. Anu naon? Anu ngadakwahkeun Al-Qur'an sareng sunnah. Simkuring ngalaman ya ngalaman lah. Ngalaman bade diusir ya iya ngalaman. Ribuan jalmi gogorowokan terkenal dekat timarana katanya. Terkenal, terang masalah, pokoknya diprovokasi, usir. Nabi SAW diusir, ikan kangalih di Mekah ke Madinah. Ya. Ustad anu sanes aya nu ngalaman rata-rata ngalaman.
Kahiji sunnatullah. Nalika Nabi SAW kenging wahyu anu kahiji surah Al-Alaq. Nabi SAW harita masih sieun ku Khadijah istrina radhiyallahu anha dicandak kahiji pendeta Waraqah bin Naufal. Kemasar Waraqah bin Naufal hada namus itu malaikat Jibril. Teras Waraqah bin Naufal netelakeun lamun teh mah kuring masih hirup nalika anjeun diusir ku kaum anjeun pasti kuring bakal ngabela anjeun. Kemasar Nabi sallallahu alaihi wasallam nah memang engke kuring bakal diusir. Kemasar Waraqah bin Naufal teu aya hiji jalmi anu ngadugikeun ayat Allah ka kaumna kajabi diusir ti kampung halamanna. Sadayana kitu ya sunnatullah. Jantan kahiji orang sabar. Ujian ahasiban nas ayutsraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nah manusia nyangka yen maranehanana bakal diantep nyarita kuring iman padahal teu asan diuji. Yubtalar rajulu ala hasbi dini fa in kana fi dinihi salabah zidalahu fil bala. Hijalmi bakal diuji saluyu sareng kadar imanna. Makin hebat imanna makin hebat ujianana. Jadi kahiji ya sunnatullah. Kealaman ku hampir sadayana dai anu leres. Rek teu kealaman ku mah jalmi-jalmi seueur ngalakukan kafasikan, kamungkaran, kabid'ahan, kamaksiatan, kadorakan ku urang dicarek rek kumaha teu tersinggung. Ya, akhirna ku kakuatan, ku kakuasaan, ku seueurna jumlah maranehanana nya dimanfaatkeun ka ngusir. Eta kahiji. Jadi sabar. Kedua, cobi introspeksi. Bilih penyebab diusirna urang teh ku sabab aya kasalahan tina diri urang. Mungkin urang terlalu kasar dina cumarios. Terlalu saklek dina ngadugikeun al-haq. Henteu diplomatis. Henteu lemah lembut. Nya henteu ninggal situasi sareng kondisi. Coba diintrospeksi tah diomean dina aspek etana. Omean aspek eta diperlembut tanpa ngamanipulasi bebeneran anu didakwahkeun ku urang. Angger intina masamingan bahasana diperhalus, teu nyinggung teuing. Eta anu kaduana, nu katiluna ya. Pertajam daya naonnya analisa orang sareng kemampuan ngungkapkeun sagala perkara nu hoyong diungkapkeun ku cara-cara nu pangsae-saena. Kemampuan ilmiah orang kadah diasah. Contoh ngeunaan umpamana kunut subuh. Sapalih netelakeun bid'ah tapi Imam Syafi'i netelakeun sunnah. Urang berpendapat eta teh bid'ah umpama diri urang. Ulah dugikeun ka kunut subuh teh bid'ah. Setiap bid'ah sesat, setiap sesat neraka. Atuh anu kararunut kasinggung. Aranjeunna moal mungkin langsung sadar tobat ku ucapan urang, langsung emot. Oh Imam Syafi'i nyunahkeun ari anjeun dibanding Imam Syafi'i kumaha. Atuh kasinggung langsung. Tah, jadi kemampuan kafah ilmiah orang kedah di jeroan. Ku urang dijelaskeun secara ilmiah. Kunut subuh teh kalabat masalah nu ikhtilafkeun ku para ulama. Aya nu nyunahkeun saperti Imam Syafi'i rahimahullah dalilna ieu. Aya nu ngabidahkeun para ulama anu sanes keteranganna ieu kitu tah. Numutkeun keterangan nu aya nu langkung kuat ieu, tapi tetap ihtiram atanapi naon ngahormat pendapat atanapi ulama anu pendapatna benten sareng urang. Ulah duikeun ka aya kesan mojokeun ngarendahkeun Imam Syafi'i. Oh keliru. Saha urang saha Imam Syafi'i kadah ngaca atunya.
Contohnya gitu tah. Jadi aya ketersinggungan tapi orang tetap ngadugikeun. Masalah eta secara ilmiah nu tiasa dipertanggungjawabkan argumentasina. Nya. Jadi nu kaduan coba introspeksi. Terus ngomean segala kekeliruan kesalahan orang anu ngalantaran kan aranjeunna tersinggung. Kadang-kadang jalmi teh terang yen naon nu didugikeun ku urang teh leres tapi kata-kata urang teh nonjok pisan jadi we nyeri hate tah akhirna nolak bebenaran. Sanes ku sabab bebenaran anu didugikeun ku urang tapi ku sabab kasar atanapi keras atanapi salahna cara urang ngungkapkeun ngadugikeun eta bebenaran. Nu kadua tah. Nu katilu. Barengan dakwah orang ku dakwah di bidang sosial. Naon bidang sosial teh ayakeun aksi sosial. Hubungan pribadi orang sareng tetangga sareng masyarakat dipersae. Upami aya tetangga anu teu damang, urang nu pangpayuna ngalayat teras masihan bantosan tuangan leuteun. Tos ka dokter teu acan. Nah atuh taya artosna iya mangga pasihan kadituna oge teu tiasa mapah diantar ke urang umpamananya aya tatangga bumi runtuh urang anu pahatitut ka RT ka RW urang bantu ya abdi sakitu aya aksi sosial. Jadi masyarakat teh ngaraoskeun kauntungan ku ayana urang sana secara ideologis. Pemahaman agama na umpamana teu setuju ka urang karena pemahaman orang tapi aranjeunna teh tos kahutangan budi di bidang sosial. Tur masihan bantosan finansial ka mad'u jalmi an dakwah kalebet bagian tina metode dakwah anu dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Islam anu salah sawias tina 8 asnaf zakat nyata muallaf ieu teh aksi sosial. Muallaf teh saha? Jalma kafir. Kurang tos dijelaskeun muallaf teh tiasa jalma kafir anu tos tertarik kana Islam teu jahat ka umat Islam teh. Simpati pas dipasihan jadi lebet Islam. Kalau jalma kafir anu anti ngamusuh ka umat Islam sareng kaum muslimin, sareng ka Islam sareng ka kaum muslimin. Tapi pas dipasihan zakat teu lebet Islam tapi kajahatana teh liren. Teu wantun deui jahat ka umat Islam sebab umat Islam bager masihan zakat. Nah, aksi sosial eta teh. Kalebet salah sawias metodologi dakwah. Nabi SAW ngagaduhan ingon-ingon, boh domba, boh onta, suur. Jalma kafir tuh. Ningalian siganu kabita. Saur Nabi SAW anjeun suka karena ieu suka atau resep. Hoyong, candak sadayana. Dicanak sadayana. Jalmi kafir itu, teu dikenal. Jalmi kafir, sanes muslim. Sok canak kanggo anjeun sadayana. Ngajeng hoka tuh, dicanak atau digiring sadayana. Jadi ajak Islam sok lamun anjeun naik masuk Islam kanggo anjeun sana henteu diantep dah. Lebat Islam teu tiasa dipaksa teu tiasa di osol-osol kudunya kitu. Akhirna dipasihkeun, digiring ka kampungna. Dongkap ka kampungna kumaha ayuhan nas aslimu fa inna Muhammadan a'ta man lam yakhshal faqr. Hai manusia, Islam aja. Gara lebat Islam. Sabab Muhammad masihan kasim kuring ku pamasihan jalmi anu teusian jadi fakir jadi miskin ngan bro-broan tuh. Atuh sakampung Islam tah. Nya. Janten ayana aksi sosial kalebat bagian nu teu tiasa dipisahkeun tina dakwah. Maka peran para agnia jalma-jalma kaya kitu tah. Jadi nyalurkan bantosan sosial ke yayasan. Ulahku pribadi nilai dakwah nakirang tapi upami kayasan dakwah terus yayasan dakwah anu nyalurkan jalmi-jalmi jadi simpati kana dakwahna. Oh yayasan eta mah ustad eta mah sok babagi resep asalna anti ngewa teresep ngamusuh satus dipasihan jadi isinnya resep akhirna mah hoyong. Mesti seueur kitu tuh. Minimal liren tina kajahatanana. Nah, coba ya diimbangi sareng naon sareng aksi sosial. Kaopatna
jalin hubungan anu sae ka sadayana pihak, ka aparat ulah tebih urang ti aparat, ulah ngamusuh urang. Nya cakatan, sanes cakatan teh sanes milari kauntungan sah sanu terang aya ka bagian urang. Ulah aya motivasi kitu. Nya ka aparat teh sah ya RT RW desa nya pihak polsek koramil kadah jalin hubungan anu sae. MUI ya. Eta teh bagian tina langkah dakwah nu ku urang dilakukan. Para preman coba para tukang beca sampeurkeun. Obrolan gitu. Pasti anjeunna aya kala urang umpamana aya naon, aya rezeki anu langkung pasian. Urangna secara pribadi teu tiasa, urang tiasa ngagalang dana ti para agnia. Para agnia tulungan, ngabantusan dakwah urang ya. Peryogi dana sosial kanggo santunan itu ieu. Yayasan orang osok ngagalang dana sosial bahkan aya departemen khusus. Nah, departemen khusus sosial teh bidangnya bidang sosial di yayasan. Salah sayusna kalau nopang dakwah ieu. Ngabagi sembako, ngabagi bantosan APD, ngabantu lamun aya banjir, wah orang giat di mana we aya gempa di mana we disusul ka itu ngagalang dana ti para donatur, dicandak ka ditu, diaudit insyaallah. Mulai pengkhianatan insyaallah. Nya. Tah jadi di ngajalin hubungan saya sareng sadayana unsur di tengah masyarakat. Ulah dugikeun ka tebih tina eta. Lamun aya jalinan komunikasi teras aya salah paham moal dugikeun ka lahirna pengusiran eta. Nya. Jangan cobi gerak dakwahna diperluas deui, gerak dakwahna diperhalus deui, gerak dakwahna teh dilengkapi dina sagala aspek, maka insyaallah eta anu tiasa nguatkeun posisi kedudukan orang di tempat dakwah urangnya. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana, mudah-mudahan berasa diibun tiasa nyenak manfaati walaran Ustaz nami. Aya hiji deui Ustaz telepon tos lebet. Mangga. Halo. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Abdullah di Cimahi. Waalaikumsalam. Bade naroskeun upami atos wirid pardu itu. Terus ngadoa ngadawamkeun yagoni eta kalebet sae apakah aya contohna aya. Assalamualaikum Ustad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ya gani hartosna eta teh Ghani teh salah sawias asmaul husna. Hartosna al-ghani nyaeta anu maha kaya. Hartosna maha kaya henteu butuh kunaon wae oge. Allahu ghaniyun 'anil alamin. Allah teh ghani tina sadayana alam ieu. Hartosna ghani Allah teu ngabutuhkeun naon wae di alam ieu. Alam ieu anu butuh ka Allah. Allah mah teu butuh. Orang butuh ka Allah, Allah teu butuh ka urang. Karena ibadah urang ge Allah teu butuh. Nah itu merintahkan, kalau kemaslahatan orang, kalau kepentingan orang. Tang boro Allah ka orang, guru ka murid, nah guru butuh murid, ente. Rek bodoh, rek pinter, sabodo ting dilihat anak orang kan gitu sur guru teh. Tapi nah itu guru dugikeun ka masian motivasi ka bener kudu diajar, kudu rajin, kudu ngapalkeun itu ieu. Anu teu ngapalkeun bahaya, anu umpamana masian PR. Nya. Masihan PR. Anu teu ngadamel PR di setrap, dihukum. Nah itu dugikeun ka kitu. Kalau kepentingan guru, sanes. Guru mah teu berkepentingan, kalau kepentingan murid-murid nyalira. Anapun ke murid jadi bodoh, jadi pinter, sabodo teuing. Daya untung teu rugina ka guruna mah gitu kayaknya. Kemudian Allah Azza wa Jalla merintahkan ibadah amal saleh ka urang teh sanes kepentingan Allah. Tapi kalau kepentingan orang nyalira. Al-ghani hartosna nu maha kaya. Hartosna kaya teh teu butuh naon wae oge ti batur, ti makhlukna, ti alam ieu. Tak kengeng teh urang ngadawamkeun ya ghani ya ghani. Kengeng sebab eta al-asmaul husna ba ya Rahman ya Rahim ya Ghani ya Razzaq. Cuma eta teh nya janten bubuka tina ngadoa urang. Umpami urang hoyong
dipasian rizki ku Allah, mangga sebut nami-nami Allah anu kaitanana sareng rizki. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Wahhab, Ya Jawad, Ya Razzaq, Ya Ghani. Nah siga kitu urzuk nih pasian abdi rizki. Diparentahkan ku Allah orang ngadoa bari nyebut al asmaul husna. Allah netelakeun walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah ngagaduhan al asmaul husna, maka prak anjeun ngadoa ku nyebut al asmaul husna eta. Jadi sebut al asmaul husna teras nambe urang ngadoa. Nya. Anapun ya Ghani, Ya Rahman, Ya Rahim eta kalebat zikir sanes doa. Anapun ngadoa saat orang nyebut nami-nami Allah kalabat al-Ghani itu ya. Terus orang nyuhunkeun. Wallahu a'lam bissawab. Mangga. Alhamdulillah turun Ustaz kana ularana nema kana ieu Ustaz WA terus ya. Ya, Seueur nu ngaweana SMS. Ti hamba Allah di Cimahi, Ustad upami ngajarkeun ilmu masak ka batur, teras nu diajarkeun eta kenging manfaat ti dinya. Misalna jantan pengusaha kuliner nu sukses kusabab ilmu masak eta. Apakah eta termasuk amal jariah? Atanapi amal jariah mah terbatas ku lingkup ilmu sari wungkul. Jazakallahu khairan. Barakallahu fik. Hartos jariah, hartosna ngalir, ngocor. Sanes ngocor, ari susukan bahasa Indonesia ngalir, ai bahasa Sundana naon? Caina ngalir teras, ai Sundana naon ngalirnya. Ngocor mah biasanya pancuran, caina ngocor gitunya. Keran da caina ngocor, ai ari mengalir naonnya. Antara ngalir dengan sareng ngocor dina bahasa Sunda, bahasa Indonesia aya, bahasa Sundana ai ngalir naonnya. Ngocor ya anggaplah ngocornya. Tetapi teu pernah susukan eta ngocor henteu lamun pancuran ngocor, keran ngocor. Tapi susukan mah aya cayan gitulahnya. Jadi jariah hartosna ngalir. Ngalir terus. Lamun nu ngalirna teh manfaat kanggo akhirat, maka pahalana ngalir teras. Contohna umpamana ngajarkeun tata cara wudu, tata cara salat, tata cara saum, tata cara umroh haji sareng saterasna. Eta aya pahala akhirat henteu? Aya pahala akhirat. Atanapi ngabangun masjid. Masjidna dianggo naon? Dianggo salat, dianggo pangaosan ibadah. Eta akhirat atanapi dunya akhirat. Kitu deui ngabangun kelas. Dianggo naon kelas nanti dianggo belajar ajaran-ajaran Islam. Dunia akhirat. Akhirat. Pahalaan teu? Pahalaan. Anapun lamun ayeuna pemanfaatana kanggo dunia. Aya pahala aya. Sapertos umpamana jalmi ngadamel saung di tengah jalan supaya jalmi-jalmi teh tiasa ngiuhan nalika musafir ngaliang-alangkung kadinya teras umpamana aya saung kau ngiuhan heula. Kenging pahala teu? Kenging pahala. Salami aya anu ngiuhan. Eta kapentingan sosial. Kitu deui urang ngadamel sumur. Sumurna kobalar ya. Setiap kali jalmi aya nu eueut, aya nu ibak, aya anu nyeuseut nya eta jalmi nu ngadamel sumur kenging pahala. Sabab naon? Sabab ieu kalabat aksi sosial. Kalabat urang masihan umpamana pertolongan ku tanaga ka batur atanapi masihan tuangan ka batur sama-sama infak sareng sedekah siga kitu nya. Tah ayeuna masak nalika urang ngajarkeun tata cara masak sehingga eta jalmi tiasa masak. Ku masakna dianggo ibadah. Ka upami eta istri kitu nya kanggo mang masakeun carogena. Senang cari, aduh masakan istri saya luar biasa. Ibadah henteu? Ibadah. Aya pahalaan. Maka ibadah eta teh bakal saluyu sareng jenis manfaat. Ayeuna urang ngajarkeun masak, murid urang jadi chef. Ngamuka usaha kuliner, restoran sareng-sareng. Duikeun ka maju.
Aya pahalaan teu? Aya tapi pahala masak, pahala ikhtiar, pahala usaha. Anu teu tiasa dibandingkan sareng pahala ukhrawi, pahala agama, pahala syar'i. Teu tiasa umpamana usaha menjual beli makanan dibandingkan sareng amalan salat, amalan wudu. Tebihnya. Jadi aya pahala tapi pahalana kadana langkung sakedik tibatan ngajarkeun ilmu syar'i. Namun orang ngajarkeun Iqra, jalmi anu tadina teu tiasa maca Quran jadi tiasa. Setiap eta jalmi maca Al-Qur'an, urang kenging pahala tina bacaan eta jalmi. Sabab urang nu ngajarkeunana. Tah kitu. Pahalana eta dikeun ka akhirat, dikeun ka akhirat. Sanes urusan dunia. Dumasar kana hal eta pahala anu aya tapi kadar tebih langkung alit dibanding pahala ngajarkeun ilmu agama. Ya wallahu a'lam. Alhamdulillah, tunun Ustaz kenawalarna aya telepon oge Terakhir. anu lebat mangga atuh telepon nu lebat terakhir. Halo, tos lebat saha di mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga saha Pak di mana? Abdi di Cianjur Manawi. Saha Pak? Ulan Sareng saha? sareng atos nu biasa. Si Jangot abdi teh mah. Aya mah digendor si Jangot ya. Di Jangotan. Mangga Pak Jangot. Mangga. Mangga Pak tarosana kumaha Pak Jangot? Kieu Pak abdi teh sok kadienakeun sok rada kumahanya perasaan teh kok salat ayeuna mah gitu nya rata-rata ditaroskeun kunaon sapertos iftitah kok langsung pet Pak Fatihah oge sok asarada asarada cepet gitu kok ngomong maca suratna betul taminu sir gitu sok seueur ayeuna mah asa sakedap gitu salat teh ayeuna padahal ustad teh digandingan acan ada ari iftitah mah sunah cenah nu perlu ge mah Fatihahna wungkul gitu. Jadi kumaha tanya sakerasnanya urang teh gini ngikutina gitu. Malahan dina wirid oge sakedap pisan gitu langsung subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Untuk Allah manta salam kayak gitu tah. Kumaha tanya udah diikuti entong nya. Kumaha bingung abdi mah. Iya. Tur nuhun. Mangga salam. Pak Janggot di Cianjur mungkin ngalangkungan Radio Al-Bayan di Cianjurnya. Duka masih ngiringan Al-Bayan. Ke operator nyuhunkeun info radio sareng TV Manawe anu masih ngiring gabung urang sapanya. Sabada Ramadan urang teu acan sim kuring teu aya informasi. Biasana mah informasi. Mungkin aya ka operator tapi teu acan dugi. Pak Janggot ninggal fenomena anu kaalaman seueur ustad nya jalmi salat ngebut ditaros nah enggal-enggal teh ada Fatihah hungkul rukun nama Al-Fatihah iftitah surat nama wajib ucapanna laras memang iftitah sunnah maca surat sunnah anu rukunna intina Fatihah ta ucapanna laras tapi aya tapi kahiji sunnah sanes hartosna wajar diabaikin urang dina ibadah ka Allah azza wa jalla wajib maksimal saluyu sareng nu dipikahoyang ku Allah samampu urang. Mampu teu urang maca iftitah sareng surat ya mampu. Lamun mampu mah lakukeun. Emut. Urang kadah bercermin tah sakedap deui urang bakal ngalaman. Kurban nalika dua anak Adam dipiwarang kurban ku Allah Subhanahu wa taala. Anu hiji mah milih domba nu pangsaena pangageungna. Sabab naon? Sabab kau nyumponan perintah ti Allah. Upami nyumponan perintah Allah kedah maksimal. Upang bodagna, pangsaena, pangsehatna taya. Urusan dunia ieu mah dah kecil ke Allah anu ngatur. Anu hiji deui ngalaksanakeun eta kurban. Perintah Allah dilaksanakeun tapi asal-asalan. Milih pangawona, da lebar pangageungna mah. Dilaksanakan tapi asal-asalan.
asal nyumponan parentah gitu. Akhirnya dipilih nu pangawona. Nu penting dilaksanakan. Nu penting naon diparentahkan ku Allah dilaksanakan. Akhirnya kurbana nu pangawona. Naon akibatna? Allah mengukur nampi jalmi anu kurbana pangageungna anu pangawona ditolak ku Allah. Terus Allah netelakeun innama yataqabbalallahu minal muttaqin, Allah mengukur nampi ti amalan jalma-jalma anu takwa. Lamun takwa anu jadi dasar amalan eta pasti maksimal kanggo Allah ya teh. Saes domba anu kanggo Allah, kanggo nyumponan parentah ti Allah. Nasa manya nyumponan parentah Allah asal-asalan ala kadarna gitu nya. Jadi eta jalmi ngalaksanakeun kurban tapi nupang minimna ala kadarna akhirnya ditolak. Sabab sanes katakwaan anu jadi dasarna teh. Pertimbangan anu penting ngalaksanakeun. Lah kita berekeun teh eta mah urusan ke. Nu penting abdi teh ngalaksanakeun. Ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu salat pasti ieu mah kanggo Allah. Salat mah teu kenging kanggo sajabi ti Allah. Lamun salat kanggo makhluk musyrik namanya. Ruku sujudna ka makhluk musyrik. Ya mengukur ka Allah. Allah marentahkeun ku aya nu memang parentah anu fardu, aya anu sunnah, aya anu penyempurna. Tapi ya kanggo Allah ya. Lakukan samaksimal mungkin upang saena kalau ngalaksanakeun parentah ti Allah mah. Nya. Samaksimal mungkin. Maka sana hukumna sunnah ulah ditinggali hukum sunnahna. Tapi ditinggali kanggo saha ya amalan tadi dilakukan. Saha nu marentahkeun ya amalan. Ulah asal ngalaksanakeun ditolak siga anu kurban tadi tah. Makana punten ka para jamaah ayeuna nya sakerap deui urang aya kurban gitu tah. Urang ngayakeun nampi penitipan hewan kurban, aya efek dakwahna ya atuh nya. Urang aya masang harga kelas A, kelas B, kelas C, aya kelas super. Seueur anu naros ka urang sabaraha anu pangmirahna, nu penting nyumponan. Kanggo malentah kanggo ngalaksanakeun perintah Allah, nah pangmirahna. Tapi selalu sareng budget maksimal nu aya di urang. Urang tiasa ngagaduhan budget nu maksimal umpama 10 juta, 10 juta. Ulah mampu nu 10 juta, aya nu 2 juta teu. Aya urang umpama netepkeun paling mirah 2,5 juta. Aya nu 1 juta henteu. Ieu mah. Padahal seueur budgetna 10 juta ge tiasa. Maka taros ka panitia. Sabar nu pang ageungna, nu pang superna 5 juta. Aya nu 10 juta teu pang milariankeun, pang agung-agungna sabaraha. Karena mah kitu. Ieu kanggo ngalaksanakeun perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Kajabi anu memang orang budgetna terbatas maksimal mengukur 2,5 juta nya. Orang natapkan minimal 3 juta punten abdi teh hoyongna mah 10 juta tapi aya mung 2,5 tiasa mamilarikan mangga eta mah. Mungkin pengorbanan jalmi langkung agung tibatan jalmi anu kurbana 10 juta tapi artosna miliaran. Artosna miliaran 10 juta. Eta mah atuh. Nya. Teu sabaraha tapi jalmi anu pas 2,5 juta ieu terus dipoperket sataun nabung teh kanggo kurban. Eta terus maksimal ya begitu dipeserkeun kurban anjeunna terus teu gaduh deui sisimpenanan tah pengorbanan ieu tiasa langkung ageng tibatan 10 juta tapi artosna miliaran. Nya dumasar kana hal eta kanggo ibadah ka Allah ulah saayana nu penting mah nu farduna nu rukunna kan sunahna mah ditinggalkeun teu naon kanggo Allah ya teh leuh. Nu marentahkeun Allah anu nyariatkeun Allah nya maknya kanggo Allah orang minim pang minim-minimna. Lamun katakwaan anu jadi dasar amalan orang moal kitu. Innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Allah mengukur nampi amalan ti jalma-jalma anu tarakwa. Takwa anu jadi dasarna maka maksimal pasti ya. Tah nah anu kitu kada dituturkeun dina urusan eta mah ulah dituturkeun. Aya teh ustad anu fardu kalaku sunnah kalama pasti aya tuturkeun eta. Tuturkeun eta nya dumasar kana hal eta maka lamun aya ustad anu amalana minimna amalna ulah dituturkeun.
Tapi tetap ihtiram, hormat ka ustaz nu kitu ku sabab ilmu nya sareng dakwah. Sekap kitu pajangot ayeuna waktosna parantos saep insyaallah urang tepang deui na rebo nu bari dongkap. Subhanakallahum bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.